Para mitra ti dinten ka dinten, ti waktos ka waktos, ti karaos waktos nyarelek, ti dongeng ka dongeng, ti episode ka episode, dongeng judulna gara-gara harta karangan Bapak Tatang KS terang-terang bagian ka 63 cenah. Para mitra, panjang keneh teh cenah panjang. Panjang rahasia itu. Eta manusia para mitra panjang podok panjang namanya. Ya antosan we dugi kata mata gitu. Antosan dugi kata mata. Nyangakeun dongeng nu judulna gara-gara harta karangan Bapak Tatang KS ayeuna teh nincak bagian ka 63. Mang Jaya sabaraha kanca ti Mang Jaya official ngaturkeun nuhun ulah kirang-kirangnya ngapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Mangga nyangakeun gara-gara harta karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka 63 wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna gara-gara harta. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang ayeuna teh nincak bagian ka 63. Para mitra, mangga dongeng urang lajengkeun nyaeta parantos dugi ka nalika harita teh ipat-ipatan karo jadi anak kudu nuluykeun sakola malah mah kudu daek sakola ka luar negeri. Namung geuning hardi namah para mitra sadaya sok sanajan diojok-ojok kudu jadi bapana kudu sakola tuluy ge maneh namah nganggap yen cukup cenah nepi ka tingkat S1 bae. Kitu para wargi. Rupina teh can aya emutan hoyong namihan deui duka kapayun nama. Mangga urang teraskeun hanca dongeng judulna nyaeta gara-gara harta karangan Uwa Tatang. Pamiharja akhirna mah teu bisa maksa kahayangna. Yen anu jadi anak kudu kuliah deui di luar negeri, malah ngadoakeun lamaran nu jadi anak katarima. Geus kitu mah Cep Hardi ngaleos asup ka kamar, nyimpen map nu dieusi ku fotokopi surat lamaran jeung fotokopi surat-suratan nu sejena. Dituna di luhur meja tulis tuluy ka tukang nyampak eulis wiwin keur ngistrika kari hiji deui. Ari pamiharja init ka masjid rek salat lohor. Teu acan beres keneh ngistrika teh ceuk. Padahal sapalih-sapalih we atukeun enjing deui sapalih mah ulah disakalikeun ceuk Cep Hardi. Ti dituna mah ngaraskeun ka eulis wiwin bariku ayeuna nyaritana jadi adam. Pameng sapalih-palih mah encep. Sumun sapalih-sapalih mah pameng ayeuna mah ayeuna ngistrika enjing ngistrika atuh katambihan deui ku seuseun enggal sawiosna kantun sapotong deui lancingan anu asep wae temal eulis wiwin teu mere budi malah teu ngareret-reret acan jongjon we ngistrika calana nu Cep Hardi. Atuh Cep Hardi gek diuk dina dipan tuluy rutret kaluhur ka handap siga nu nitenan kana pangawakan eulis wiwin nu keur ngistrika keneh bari nonggongan. Red kana bitis katingali meni baruahan jeung semu koneng lir jaksi sajantung tuluy mapai kaluhur katingali birit meni masagi dempok biola teh para mitra ceuk istilah baheula mah atuh cangkeng lengkeh lir papanting puguh we Cep Hardi beuki kabongroy ku demplona eulis wiwin ceuk cohagna pangawakan eulis wiwin beuki dieu alus tangtung hade laur patut teu nganyuk rupa teu mentak. Lamun diiringkeun teh mah moal era ngiringkeunana. Homo lamun make baju nu anyar meunang mangmeulikeun Cep Hardi, moal teu leuwih edoy. Ceuk saha we mojang padaran ti kampung. Saha lalaki nu teu kabongroy ku demplona eulis wiwin. Dina waktu ayeuna samal lain Cep Hardi bae. Nu katarik ati kapentang asmara ku eulis wiwin, dalah budak rumaja sejen sadarah di dinya ge aya tiluan nu hayangeun ka eulis wiwin. Ti heula basa eulis wiwin meuli minyak kalapa ti warung pada ngahareotan ku dua urang jajaka. Tapi Nyi Wiwin mah tongoy we teu ngareret hatu harita ge. Tapi saurange nu kabongroy ku eulis wiwin teu waniun nganjang. Da eta ngarasa era ku pamiharja. Lamun ngarasa serab jama ngarasa serab ku kaayaanana kasebut jelema beunghar. Tur boga kalungguhan luhur. Waktu harita pamiharja narima surat uleman ti pangurus DKM.
nyaeta rek ngayakeun mieling Isra Mi'raj di masjid. Atuh sorena bada asar pamiharja jeung ibu Komala pamajikanana arinit ka masjid kitu deui tatanggana awewe lalaki kolot budak arinit ka masjid. Maksudna pangurus masjid dukana mina DKM duka naon para mitra zaman harita. Mun ayeuna mah kinten-kinten namina DKM kitu. Ari Cep Hardi henteu milu ka masjid dumeh aya kaperluan surat pernyataan can kawin ti kantor KUA. Samalah harita kakara balik datang-datang tuluy nyampeurkeun ka Eulis Wiwin. Nyampaker diuk dina dipan pok Cep Hardi nanya. Dupi apa sareng ibu tos arangkat ka masjidna ce? Parantos Asep, dupi Asep mulai di mana atuh? Teu ngiring angkat ka masjid. Kemal Eulis Wiwin bari ngareret. Tos di kantor KUA ce nyuhunkeun serat-serat pernyataan teh nikah. Oh, panyanten teh bade nikah, cek Eulis Wiwin rada daria. Oh, cucu mah sasauran deh. Nikah teh nikah ka saha? Cep Hardi tuluy diuk malah neuteu. Sumuhun sareng ti payun ka dieu teh Cep. Kemal Eulis Wiwin nyebutkeun utas ka dieu maksudna maka juwita. Tos aja. Ulah nyabit-nyabit wae nu teu aya hubungan sareng abdi. Angguran mah abdi bantuan ye doakeun ku cece mudah-mudahan lamaran abdi nyata di jawatan pekerjaan umum teh tiasa katampi. Cek Cep Hardi siga nu henteu anu keheula lamun Eulis Wiwin nyabit-nyabit urusan juwita. Nya nuhun wae tos ngalamar mah cece ngadoakeun mugi-mugi katampi kalayan enggal kagungan damel. Aya mun Cep nama emut aya nama cece teh ti kamari keneh aya pisang meun ka Asep. Mung teu acan pok bireh teu acan aya dina karinehan. Aya pisaureun perkasa naon ce? Cep Hardi terus neuteu. Dupi Asep nyimpen serat dina lebet cepuk wadah alat-alat kecantikan. Oh, jejeu ni asa diemutan. Sakawitna mah dieu bade wawartos ka cece nyimpen serat dina wadah alat-alat kecantikan. Dupi kitu parantos diaos seratna ku cece. Tema Cep Hardi teu leupas dina paneuteup. Parantos tema Eulis Wiwin pondok kahartos maksudna. Kantenane kahartos mamalih ngaraos reuwas ku ayana cece maos serat kitu teh ti Asep. Ngangireuwas sagala da eta mah sanes serat ancaman. Eta nu diangireuwas ku cece teh perkawis naon? Nu diangireuwas mah wireh Asep kagungan maksad bade miharep ka cece. Sedang cece teh dinten teu ge kasebat lanjang atanapi kasebat pembantu rumah tangga. Kasarna mah kasebat babu. Kari-kari Asep aya emutan kitu ka cece. Ulah kitu Asep. Kapan Asep teh sami sareng dunungan cece. Ibu Asep teh sanes jalmi jore-jore. Sangem dina basa sisineuran teh mah sanes dadap sanes pacing. Sanes campaka kuduna. Sanes babad sanes tanding sanes ka cece kudu kedahna. Sajabiti kitu kapan Asep teh dinten teh ge parantos kagungan ceungceuman hate nyata neng juwita. Nu satimpal sagala rupina sareng Asep. Pamisa darajat teh mah sadarajat sareng Asep. Sareng pisah kumaha teuing Ibu Rama Asep lu upami uningaeun Asep aya emutan kitu ka cece. Nu tangtos Ibu Rama asa dihinakeun. Ibu Rama nu sakitu jembarna, nu sakitu ageung pangajena, kalayan ku masyarakat di dieu dipisepuh. Ampun para halun sanes cece nampi kana harapan Asep. Teu pisan-pisan Asep. Mung sawangsuna cece hawatos ka salira Asep. Kumaha pamindu janten Ibu Rama Asep bendu. Sakinten bendu ka cece. Sanaos cece dugi ka dilerenkeun ge ngadamel di dieu. Ku Ibu Rama Asep paling-paling cece mawangsul deui ka asal janten jalmi nu katalangsara, janten jalmi hina. Keur masalah resna cece mah kasebat jalmi hina. Jalmi laib diwubuh teu aya pandangeunana. Jabitos teu sanak teu kadang. Estu suwung ku dulur sepi ku wargi. Malarat ku baraya teh sanes mung babasaan. Upami cece gaduh keneh sepuh mah tanapi gaduh wargi. Moalnya cece ngalaman sangsara balangsa. Monok ge ngalaman di mana wae golerna. Nu mawi Asep ulah kagungan emutan bade miharep ka cece. Pami bade ngangken wargi mah mangga bae ku cece moal burung ditampi. Sakadar ngangken wargi mah atuh cece ge meningang sami ngangken wargi ka Asep. Ibu Rama Asep diangken sepuh ku cece. Ari Asep bade miharep ka cece mah ulah sanes cece nampi kana pangasih sanes Asep. Ceuk Eulis Wiwin panjang lebar. Cumarita kahareupeun Cep Hardi
Atuh Cep Hardi menang sawatara jongjongan mah teu lemek teu nyarek tongoi melengup kalawan ditutup ku Eulis Wiwin tapi teu lila Cep Hardi pokna. Oh janten ku ayeuna cece ngawagel ka abdi ulah aya harepan teh bire cece kagungan anggapan janten jalmi hina jalmi laib dibubuh teu aya kagaduh. Ye cece perkawis harepan abdi mah teu disanarkeun kana urusan laib henteuna beunghar atanapi miskina. Harta kakayaan atanapi kadunyaan mah teu diangge urusan teu ku abdi mah teu diangge ukuran. Sareng nu kumaha kasebat jalmi nu hina teh. Jalmi nu hina teh nyaeta jalmi nu leungit elinganana. Jalmi nu milampah hiji kalakuan nu ngarempak papagon agama sareng darigama. Sapertos istri tuna susila. Taeta namanya jalmi disebut jalmi hina. Ari pantar cece mana nu disebat hina na. Beda eta cece janten lanyang da teu hina margi kasebat ngadamel. Sareng deui abdi mah teu nganggap hina ka cece. Numawi abdi gaduh harepan ka cece oge. Bami abdi gaduh raos hina mah moal nya abdi aya lisan kitu dina serat. Ye cece upami sae disanggeukeun mah apan kagungan istri ka ibu teh. Muhun apa kagungan istri ka ibu? Maksud teh sanes turunan anu beunghar. Sanes teureus menak nanging turunan bulu taneung. Padaran ti pakampungan bari ramana ge tukang nyitakan bata di lieu. Liren ngadamel nyitakan bata di lieu teras janten panyawah ramana apa? Sedeng apa di henteu-henteu ge ramana teh janten camat. Kumargi apa keukeuh misuka ka ibu bari tos aya tapel adamna. Teu burung we ngajodo kalayan di restuan ku ibu rama apa? Mun ku eyang abdi almarhum nya dugi ka ieu we ayeuna. Tah disaha abdi terang kayan ibu kitu nya teh ti ibunya lira nyaurkeun kagungan jodoh ka apa. Tayena abdi aya emutan miharep ka cece. Teu ngaraos hina dumeh cece kasebat lanyang. Tema Cep Hardi inti sarina mah tetep miharep saterusna ka Eulis Wiwin. Para wargi anu mulia, sakumaha nu kauninga Cep Hardi inti sarina mah tetep miharep saterusna ka Eulis Wiwin. Nyaritas kitu mah urang pada ngemut heula bae jalaran sagala rupi ge. Pami hiji permaksadan kedah diemut heula nu langkung paos. Sanggem kasarna mah kedah dibeuweung diutahkeun heula, kedah dipikir dibulak-balik. Sanggem istilah sepuh teh mah kedah asak-asaknya ngejo bising tutung tambagana. Kedah asak-asaknya nenyo bising kaduhung jagana. Jalares kaduhung mah tarati payun asep nanging ti pengker. Ceuk Eulis Wiwin tuluy ka dapur. Ngahurungkeun komporek nyangu deui pikeun dahar sore. Atuh Cep Hardi asup ka kamar mandi tuluy bebersih. Balik ti cai turgeus disalin ku pakaian bersih ngalaksanakeun salat asar di kamarna. Ari Eulis Wiwin harita tuluy ngisikan jeung kukumbah wadah. Ti harita Eulis Wiwin pipikiranana jadi kalang kabut. Ku ayana Cep Hardi aya harepan ka dirina. Nu dipake kalang kabut nama Inggis indung bapana Cep Hardi teu ngarujukan. Sajabati kitu mungguh batin mah keur Eulis Wiwin. Teu weleh mika berat bae ka Oded. Ceuk pikirna Eulis Wiwin entong boroning kajodokeun ka Cep Hardi. Dalah kanu sejen ge lamun diparengkeun tepung jeung Oded bari manehna can boga pamajikan. Geus pasti nyerieunana. Saleuheung ukur saseret nyerieun batin kumaha lamun seug Oded ngarasa panas. Nepi ka nyieun tindakan kana pasti nimulkeun picilakaeun ka salah saurang. Eta pokona nu dipake kalang kabut pipikiran ku Eulis Wiwin. Lain nampi kana harepanana Cep Hardi ngan sieun aya kajadian nu teu dipiharep ku dirina. Jadi temah nama keur Eulis Wiwin jadi bingung teu manggih tungtung, susah taya kendatna. Kitu kumaha kieu kumaha, kitu lain kieu lain, nete semplek nincak semplak. Rek kaluhur rek kaluar digawe jadi lanyang. Ka mana nu baris dijugjug ku manehna. Bari leuheung meunang deui pagawean. Narajang teu meunang deui pagawean bari teu boga jugjugeun. Kana pasti penderitaan nu sakitu taun katukang karanapan deui ku dirina. Sedang Cep Hardi mah katinggalina teh siga nu beuki ngahajakeun. Kalawan sok mineng mang meulikeun dahareun lamun pareng Cep Hardi ulin ka kota. Jeung aneh teh kuno jadi inung bapana. Tara daek gurah geureuh sanajan kanyahoan Cep Hardi sok ngabanyolan atawa harai heureuy ka Eulis Wiwin. Komo barang bere dahareun mah tara daek nyarek.
keur Eulis Wiwin teu nemongkeun semu anu harita teh ngandung harapan ka Cep Hardi. Eta sieun kudu jadi dunungan jeung hatena mah teu weleh tibelat bae ka Oded samala sok mineng ka impi-impi. Dina hiji poe isuk-isuk harita teh anu kira-kira jam 6:30 Eulis Wiwin dititah balanja ku Ibu Komala dununganana ka pasar. Sabab kabeneran tukang sayur anu sok biasa datang teh poe harita mah eueuh. Caturkeun Eulis Wiwin kaluar ti pasar, bari ngajingjingan hoe nu pinuh ku balanjaan bangun burateun. Cag balanjaan ditunda tuluy luak lieu, nempoan beca nu maksudna marek tumpak beca. Da ari lempang mah lain sieun capek tapi berat mawa balanjaan. Rajeun aya beca ngaliwat ka hareupeunana dieusi bae. Kumuatan menigeus kesel ngajanteng sisi jalan hareupeun pasar, jaba sieun beurang teuing balik ka imah. Keur kitu pareng tukangeunana aya beca. Kalawan tukang beca nanya bari make dudukui sama, geus rada butut. Make sapatu kawas sapatu budak sakola SMP. Ari kaos kakina panjang, belang-belang beureum. "Neng bade kana beca, Neng?" cek tukang beca meuni sopan. Eulis Wiwin curinghak gancang ngalieu. Ana Malik lenyap hate Eulis Wiwin ngadak-ngadak ngalenyap. Sabab tukang beca nu dipika Ambon ku manehna teh tayalian Mang Oded. Sanajan Eulis Wiwin teu poho deui ge kana rupa Mang Oded, teu buru-buru nanya kalah olohok bengong mencerong kana beungeut Oded. Ari Oded pokna deui, bari manehna panglingeun ka Eulis Wiwin. Dumeh awakna montok tur bersih atuh pakean meuni rapi, make rok sasaretuur. Naon ditaros teh kalakam mencerong we ka Mang, Neng? Na bendu sareng ngarawasina ditaros sabari tunggang beca. Sareng wireh Neng teh aya nu bade ngajemput ngangge motor atau nepi ngangge mobil. Sawios ari moal tunggang beca mah sareng ngarawasina mah. Tunggang beca da mangge moal ngeukehan we sun. Moal maksa pokona mah moal maksa anu teu kersa, ceuk tukang beca. Nyata Oded kalawan becana geus rek dibalikeun. Ngan Eulis Wiwin kaburu nyekelan leungeun Oded. Atuh Oded seuri kalawan pokna. Hehehe, Neng mah aduh. Sok kitu kumawantun karawak-karawak nyepeng kana leungeun tukang beca. Mangkaning berarau kesang hieu Mang Maneng. Sedeng Neng sakieu dohodoina. Nah Neng nyepengan leungeun Mang teu bade dibantun kan wajib. Wireh Mang ngabantun beca ka payuneun pasar. Ulah Neng ulah ngalaporkeun Mang sing hawatos we da Mang teh jalmi. Kirang kagaduh Neng nu mawi namangan beca oge. Bari kitu teh sasat kapaksa jalan milarian padamelan teu kenging. Bade icalan teu gaduh modal. Nya kapaksa we ripuh-ripuh oge maksakeun janten tukang beo Mang teh lah. Nyata wantun ngabeo sote. Wireh gaduh ibadaheun bojo sareng anak. Ari teu maksakeun sakieu mah kumaha atuh. Isti jeung anak Mang teh meureun tada teuing lentah-lentehna, cek Oded. Jadi kapapanjangan tur dina nyaritana teh semunulu mengis matak pikawatir. Geus kitu kakara Eulis Wiwin nyarita bari teu leupas tina paneuteup. Abdi mah nyepengan pandangan Mang teh sanes bade dilaporkeun kan wajib Mang mung asa-asa. Kepunten Mang abdi bade tumaros ka Mang nuhun-nuhun pamilares. Atuh dina lepatna tanpi abdi kasebat kasamaran. Mugi Mang ulah bendu dupi Mang teh Mang teh sanes jenengan eta Kang Oded teh kitu. Hihi geuning Neng. Ngangge uninga ka Mang wasta Oded. Aduh, dupi Neng saha teh kitu. Para mitra sadaya Oded bener-bener pohoeun ka Eulis Wiwin. Lamun kalinglap teh mah kalinglap dumeh Eulis Wiwin awakna montok jeung beuki asa geulis. Maklum atuh para mitra kaurus manehna aya di Juragan Biharja teh. Para wargi sadaya nu sami-sami ngabandungan dongeng. Oded bener-bener pohoeun ka Eulis Wiwin lamun kalinglap teh mah kalinglap dumeh Eulis Wiwin awakna montok jeung asa beuki geulis. Kapan abdi teh Wiwin teh Kang? Cek Eulis Wiwin dibarung ku hate dugdeg campur bunga. Wiwin. Oded sawatara menit mangahuleng geus kitu pok deui. Ke. Wiwin nu di mana nya? Oded bener-bener pohoeun deui. Kapan kapungkur mah sasarengan calik di Abah Jatma. Harita akang angkat ka lembur bade nepangan sepuh piraku akang teh emut ka abdi. Nu bade dipiharep ku akang teh
cek Elis Wiwin make cuma 5 geus kitu mah kakara ingeteun kalawan pokna astagfirullahalazim Gusti nu Maha Agung kutan Elis Wiwin ieu teh aduh punten euy sapunten sanes akang pura-pura atawa akon-akon salaresna mah hilap deui pami pangling teh mah akang teh pangling bere ayeuna mah salira janten montok sareng bersih panginten akang ngangge nyampeurkeun teh nyaeta baris tepang we sareng Elis mung kieu geuning nasib akang malis lah ti sabada wangsul ti lemur teh kasarakan Abah Jatma teh ngadon ngalaman sangsara kadungsang-dungsang milariat euis berkaditu berkadieu ceuk paribasana berkakalerbur ka kulon teu menak laratanana pisan upi ayeuna Elis da di mana calik teh sareng Abah Jatma ceuk Oded hate mah timbul sedih ayeuna mah ngadon bubujang Kang nuh muhun janten lanjang tos bade 2 tahun mangga tukang urang kaditu heula ke di ditu urang ngobrol panjang lebar sareng abdi mangga atuh supados akang terang deui pangligihan euy ceuk Oded kalacat Elis Wiwin kana beca atuh balanjaanana dipangmangkukeun ku Oded ditunda dihandap kapalih mana jalanna teh Lis terasa kapalih wetan mangke ku abdi diwartoskeun atuh tos dugi mah temal Elis Wiwin geleser beca maju disorong heula geus kitu celaku Oded ditumpakan terus dibose parang nyorang jalan anu nanyak atuh Oded menika denge ngahegak ari Elis Wiwin sajeroning keur tumpak beca hate galecok we cuma 5 nah yin tadi mah dedengean Kang Oded nyebutkeun ngabeca boga ibadaheun geus boga pamajikan kitu Kang Oded teh da lalaki nu nyebutkeun boga ibadaheun mah tetela geus boga uruseun nyata anak jeung pamajikan lamun nya mah Kang Oded dina waktu ieu geus boga pamajikan nyaan diri aing teu kapalang nyangga kaprihatina nu dipika inget beurang peuting akhirna meleset meleset teh boga jodoh kanu sejen tapi keun engke di imah rek ditanya nu bener-bener na nya Kang Oded geus boga pamajikan tur boga anak kitu geletis hatena Elis Wiwin nu teu karasa geus tepi deui atuh Elis Wiwin tah eureun reg beca eureun sisi jalan hareupeun imah gedong di dieu Elis teh tanya Oded bari nurunkeun jingjingan sumuhun ieu bumi dunungan abdi teh Kang punten nya pangyanakeun ieu balanjaanana margi abot temal Elis Wiwin tuluy asup ka pakarangan gedong dituturkeun ku Oded manggul balanjaan sedang Elis Wiwin jalana ka tukang kalawan nitah ngecageun balanjaan cag jingjingan nu dieusi ku balanjaan teh ditunda dina dipan kalawan Elis Wiwin pok ke dikantun heula sakedapnya Kang mangga Lis mangga temal Oded tuluy diuk dina dipan samalah dudukui nage ditunda dihanap Elis Wiwin kajero rek mikeun duit sesa balanja kanu jadi dunungan pareng Ibu Komala dununganana norojol kaluar ti kamar menilila ka pasar teh Win ceuk Ibu Komala bari neuteuk muhun Bu wireh eta milarian jengkol ngora rada sesah kalersan mendakan di luar di nu nanggung ye kantun 1.500 deui Bu temal Elis Wiwin bari ngasongkeun duit sesa balanja tuluy ikut ka tukang deui samalah harita Elis Wiwin mairan cai kopi kana gelas Elis Wiwin para mitra atuh mairan ci kopi sagelas tuluy manehna ka hareup sawios atuh Lis lah ulah ngarepotkeun ceuk Oded bangun nu era henteu ngarepotkeun Kang ke ulah engal-engalan teuing nya da siang keneh etang-etang ngaso we bari ku abdi bade ditepangkeun kanu janten dunungan abdi temal Elis Wiwin bari ngarongkong piring tina rak nu maksudna marek ngawadahan kueh meunang meuli ti pasar tapi para mitra piring ditunda deui sabab Ibu Komala dununganana ngagegero ti patengahan Win Wiwin kah temal Elis Wiwin gancang nyampeurkeun ka jero angeuneun mah pek we angeun ibu mareka ibu ustad heula aya perlu tadi anakna ibu ustad ka dieu ngangkir ibu kudu ka ditu cenah teuing rek naon-naon mah ceuk Ibu Komala bari kaluar atuh Elis Wiwin rek nepungkeun Oded teh can pok sabab Ibu Komala kaburu ngaleo para wargi anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng harita Ibu Komala kaluar atuh Elis Wiwin rek nepungkeun Oded teh can pok sabab Ibu Komala kaburu ngaleos atuh koloyong Elis Wiwin ka tukang deui kalawan panto hareup teu poho ditutupkeun
Ari-elis teh digawe di dieu teh geus lila, oded kakara nyarita bari neuteu. Kirang langkung tos 2 tahun Kang dupi akang meuli ti lemur teh. Kantos ka ditu deui, muhu nu dimaksa teh sumping kasarakan Abah Jatma. Is puguh we ka ditu mah tulis. Ngan barang jual ka ditu ngarasa kaget campur euwas akang teh. Samalah akang ngadon palaha kepolohok teu puguh we lamun dina pangimpian teh mah asa dina pangimpian. Teu panggih jeung jelema saurang-urang acan atuh meuli jempling bari aya imah sababaraha suhunan urut kahuruan. Ceuk hate tehna diserang ku pihak musuh kitu atawa ku gorombolan. Ku dasar kitu akang ngarasa hariwang inggis eulis cilaka atawa katewa ku pihak musuh. Sakapeung akang boga tim uru pantesna teh eulis milu jeung pasukan Serigala Putih we nu dipingpin ku Letnan Jaka. Akhirna akang ngarasa bingung pilakueun. Rek nanyakeun da puguh eueuh jelema saurang-urang acan. Rek balik deui ka lembur ngarasa capek. Rek maluruh eulis ka mana maluruhna. Tina kituna akang teh ngadon ngarereb we di imah Abah Jatma. Subuh-subuh akang indit bari mamawa dahareun pamahanan indung akang keur eulis. Tapi kahaseumna da puguh dahareun geus aya kana 2 poena. Harita akang berkaditu berkadieu. Ceuk paribasana berkakale rebur ka kulon. Neneangan eulis atawa neneangan pasukan Serigala Putih. Waleh teu panggih. Tidinya akang lunta ka kota. 2 poe 2 peuting lumampahna ge nepi ka suku akang barareuh. Datang ka kota ngadon gular-goler we di empere toko. Teu kitu ngadon rungkak ringkuk pipireun pasar. Tibeurang kalayang koloyong kaditu kadieu bari ngadatangan ka unggal pabrik. Sugan aya lowongan, jual ka dieu teu narima pagawe anyar. Jual ka dieu eueuh lowongan. Geus aya 10 poena akang diparengkeun tepung jeung batur salmur manehna. Keur namangan beca tuluy dibawa ka imahna. Akhirna mah akang dicandet we ulah incah balilahan deui samalah akang dititah. Namangan beca lamun nyerepan teh mah nyerepan manehna. Atuh akang teh sanajan can aya pangalaman ge kana ngabeca maksakeun maneh we. Lila-lila mah jadi biasa bisa namangan beca. Nya nepi ka ayeuna akang boga pakasaban kana ngabeca teh. Tak kitu pengalaman hirup akang mah dina waktu bulan aya di sakitu bulan aya di kota teh. Lamun didadarkeun atawa dijujut mah ti mimiti balik ti lembur. Moal tamat ku sakedeung-sakedeung atulis. Ceuk Oded ngadadarkeun pangalaman hirupna salila balik ti lemburna. Waktosna kabujeng see.